Namun anu benten teh nyaeta konteksna patali sareng konsep-konsepna saha anu dipercanten, Gusti saha anu dipercanten, anu diharap sareng kualitas jalmi kedah. Upami jalmi teu acan dianyarkeun moal tiasa nya banyak. Jalmi teu acan dianyarkeun, hampir biasa. Kumargi upami teu acan dianyaran, anjeunna ngalawan ka Gusti. Anjeunna henteu ajrih ka Gusti. Malih panginten tiasa sumembah kanu dipikahoyongna. Aya nu nyembah janten nyembah alam, ajrihna kumargi ninggal gejala alam. Aya angin ngagelebuk ngancurkeun sarup. Ya alam Aya saha cenah itu? Dewa Bayu, cenah kitu dewa angin atau napi dewa langit jeung sajabina eta anu mersonifikasikeun gejala-gejala alam. Sakadahna ajrihna ka Gusti kumargi Gusti anu nyepeng sagarupi Gusti saha kangge urang Gusti anu ngawanohkeun diri anu tiasa ku urang diaos janjina patali sareng pribadina dina pangandika Gusti Alkitab ieu.